MM-nya mantan misionaris. Pendidikan sekolah Alkitab saya di 7 negara. Jadi lamun di Islam mah santren panginten. Yang pertama saya mengambil STT, Sekolah Tinggi Teologi di Beijing. Yang kedua di Belanda, ketiga di Vatikan, keempat di Jerman, kelima di Australia, keenam di Venezuela, ketujuh di Korea. Dan selama 6 bulan saya dididik di Amerika, tepatnya di Boston, untuk mengikuti strategi misionaris. Sepulang dari Amerika kembali ke Indonesia, bergabung dengan Dewan Gereja Indonesia dengan tugas untuk mengkristenisasikan Indonesia atau untuk menghancurkan Islam. Ini mungkin dalam Isra wal Miraj ini, kali ini saya tidak akan membahas masalah Isra wal Miraj karena mungkin setiap tahun ibu dan bapak sering mendengar dari para alim ulama. Tapi saya kasihan kepada ibu dan bapak yang hadir pada hari ini, pengakuannya kan dari rahim Islam. Betul. Kalau tidak saya terangkan, ibu dan bapak mungkin terlena nanti. Ini tolong ibu jeung bapak buka kupingna sing lebar, mangga kupingkeun regepkeun. Islam yang pertama harus hancur oleh Yahudi dan Nasrani adalah Pulau Jawa. Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Ini kalau perlu direkam Pak, biar orang Islam tahu semua, insya Allah. Jadi Islam yang pertama harus hancur oleh Yahudi dan Nasrani, Pulau Jawa. Yang pertama Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Kenapa ketiga pulau ini sasaran pertama kudu hancur kumaranehanana? Karena ketiga pulau ini adalah basis pasantren. Yang kedua Kalimantan, yang ketiga Pulau Sumatera. Yang paling harus hancur oleh Nasrani adalah Jawa Barat, suku Sunda. Termasuk kapungkur Pak Ajengan Sepuh, musuh abdi Pak. Naon sebabna? Lantaran orang Sunda mah hese diajak nyembah Tuhan anu ngagantung dina tihang pamoean. Keun bae sina ngadengieun lamun aya orang Nasrani lah. Abi moal mundur ke orang Nasrani Pak, demi Allah ulah boro-boro sajengkal sanajan samili. Abi moal mundur kumaranehanana, ulah boro-boro kumaranehanana. Saya punya besan 2 orang jenderal yang dulu menghancurkan Islam, peristiwa Tanjung Priuk. Anu kamari kakarek modar saminggu ka tukang. Si Murdani ngaranna. Anu kadua si TB Silalahi eta besan abdi Pak. Matak abdi moal mundur ke orang Nasrani. Abdi yakin ka ibu jeung ka bapa anu hadir dina dinten ieu lahir tina rahim Islam. Leres. Pakai adan dan ikamah kalau mampu pakai akekah, tapi cek abdi punten Islamna aneh bin ajaib. Naon sebabna ku abdi disebut Islamna aneh bin ajaib? Nah lamun urang salat begitu ngangkat kedua tangan kita sambil mengucapkan takbir Allahu Akbar, leungeun nempel di dia otak mulai kacau. Ingat bubur kacang, ingat pagawean, ingat urusan dunia karekam dina komputer Allah. Leres henteu? Cik kira-kira salat urang ditarima moal. Nah tuh urang begitu koplok. Ari ngajawab jiga anu heueuh, matak abdi teh salah nyebutkeun kalengkongguan. Bagaimana kata Allah dalam Al-Qur'an? Fawailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Maka celakalah bagi orang-orang yang salat, yaitu yang lalai dalam salatnya, termasuk pikiran orang ingat kawana wae teu khusus salatna moal ditarima tah ku Allah salatna. Kenapa ini bisa terjadi? Sedangkan kita diciptakan oleh Allah dengan berjuta-juta sel yang ada di otak kita, tapi bisa terbunuh oleh Yahudi dan Nasrani. Ini tolong ulah ribut, ibu urah ngobrol, mangga kupingkeun. Dulu tugas saya untuk menghancurkan Islam, yang pertama dengan makanan yang dimakan oleh ibu dan bapak harus mengandung minyak babi. 92% produksi orang kafir diteureuy ke orang Islam. Leres.
Ieu Islam sadayana nu hadir erek jujur moal leres sok ngacung sok ngadahar mie produksi orang kafir ngacung kehead pan dia ngomong erek jujur sok ngacung atuh kehead bapak-bapak wah ngacung kehead teh pada sok ngaleg-legan mie Indomie jeung Supermie modar sia balik dia menteu ngacung aya ibu-ibu ngacung luhureun susu geus nyawa teh susu peot bu teu kabita gantung abdi dihareupeun masjid ieu lamun produksi orang kafir teu make minyak babi jeung galatin terang galatin sum-sum babi sok rasakeun produksi orang kafir di naletah urang gurih henteu lunyuh henteu deudeuyeun teu nah tuh kehead dia teh daek ngacung ari ngajawab jiga anu heueuh si kehead matak cek abi persis Islamna kalengkongguan kabeh luar we Islam jero nama kiripik teh daek jujur matak saur pun guru eueuh encan muncul di urang agama Islam naon sebabna lantaran jelema nagar de bohong keneh teh daek jujur nu sok ngaleg-legan mih ge geus teh daek ngacung matak modar sia balik di dieu tah bae abi galak pak ceramah punten lantaran abi nyaah ka orang Islam mungkin ibu jeung bapak neme ngupingkeun ceramah abdi di Singaparna ieu tos kadalapan kali ayeuna pak termasuk di Masjid Agung Singaparna abi kantos ngaos pangersa ajengan uninga waktu haul di dinya nya jadi punten ka ibu jeung ka bapak lamun urang membeli sesuatu makanan yang ada di toko tolong baca dulu komposisinya ini harus jelas dulu label halalnya harus jelas dulu izin departemen kesehatannya harus jelas dulu izin departemen kehakimannya karena yang mengeluarkan label halal bukan MUI tapi pemerintahan departemen kesehatan anu nyieun ha lam alif lam lantaran label halal belum ada undang-undangnya waktu abdi nyieun perusahaan es krim jeung permen di departemen kesehatan tidak tercantum lisitin dan galatin maka orang Yahudi dan Nasrani mempunyai dogma tersendiri dalam Alkitab kitab Matius dan Yohanes harus cerdik bagaikan merpati licin bagaikan ular maka Allah berfirman dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 120 walang tardo angkal yahudu walan nasoro hatta tatabi'a milatahum dan orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan senang kepada kita sebelum kita masuk golongan mereka pantata dinya teh dibikin ka kiamatnya teridona Yahudi jeung Nasrani ka orang Islam maka dengan berbagai macam cara mereka akan menghancurkan Islam tolong ku ibu jeung ku bapak ieu tuangan sing diwaspada kahiji dahareun anu kudu diwaspadai ku orang Islam nu ati-ati di dahar ku orang Islam es krim sok ngacung sok mereuli es krim di toko-toko pokona mah es krim we di toko-toko da eueuh es krim Yunan Haji aya Pak Haji yang ada mel es krim sok ngacung sok dari es krim di toko-toko paingan beuteungna baru reuteu teu pugu sing kayo we pabalatak juga orai kadut dabongana ngadaharan bangke jeung babi sok ku ibu rasakeun eta es krim di naleta urang lunyuh teu nah tuh beuti beuli kehead ngaku agama Islam boga Quran tapi teu daek nginu kana Quran lain teu terang jauh jeung Quran pan geus jelas dina Quran cik dahareun nu mana anu dihalalkeun ku Allah orang Islam masih kena ngaleg-legan produksi orang kafir punten bapak ieu anu ngaranna babi moal kapijeun hiji ge kumaranehanana termasuk kana kotoran-kotoranana dipake pupuk kana kebon-kebon urang ieu daging babi 70% dipake karena dahareun anu diproduksi ku manehna anu dijajakeun ka orang Islam
30% asupna kana lipen setip, kana wedak, kana hand body jeung sajagat jabana, kana odol, sikat gigi, sabun, kapsul vitamin jeung campuran makanan-makanan termasuk kana minuman-minuman. Abdi hilap teu nyandak fotokopina waktu abdi sareng MUI sareng POM di IPB Bogor Pak. Kumargi aya nu ngarekam abdi rupina sumping kaset ka Jakarta. Abdi dipanggil ku MUI pusat karena pan ketuana orang NU sami sareng abdi. Ternyata setelah diteliti oleh IPB laboratorium IPB Bogor, ieu daging babi nu kapicieun saeutik ge tetep asup kana dahareun anu diproduksi ku manehna. Matak paingan orang Islam salatna lain Allahu Akbar tapi Allahu Akbar kabuka kabeh. Umur we 40 tahun orang Islam geus kalobaan kakenaan ku panyakit. Incok, rematik, asam urat, ginjal, darah tinggi, migrain, jantung, kolesterol, mah, tumor, puas. Puas we da bongan hati-hati kana dahareun. Geus puguh boga surabi jeung ranginang. Eueuh nu ngadahar jeung nu meuli. Pedah tutung sabelah mumul we meuli kana surabi. Kalah kadahareun orang kafir nu dibareuli ku orang Islam. Jadi lamun ieu es krim tolong ibu baca heula labelna nya Bu. Punten. Acenah ustad aya label halalna, izin departemen kesehatan meregistredna. Yakin mangga bade dituang mah abdi moal rek ngalarang. Asal aya nu pertanggungjawabkeun kana label halal ieu. Mangga pangimutankeun ku ibu sareng ku bapak. Abdi kapungkur boga perusahaan makanan sami make label halal Pak. Da menempuh label halal teh ka 4 instansi. Pertama ka POM pemeriksa obat dan makanan, yang kedua ke Departemen Kesehatan, 3 Departemen Kehakiman, geus dibere nomor register, datang ke MUI daftar. Cik urang make logika. Anu 4 instansi eta nangkring moal di pabrikna. Moal, maka mereka harus cerdik bagaikan merpati, licin bagaikan ular. Tapi lamun ibu jeung bapak yakin mangga bade dituang mah abdi moal rek nyarek. Ngan keur abdi jeung keluarga abdi nu anyar ayeuna moal rek ngadahar produksi orang kafir. Saya pengen masuk Islam yang kafah dan istiqomah. Saya harus samina wa atona. Karena keislaman abdi ibu jeung bapak jauh berbeda. Ibu mah jeung bapak raos sayang jadi Islamna. Ulah boro-boro ditenggelan ku besi panas, dicepret ku nyere jeung disimplek tidak mungkin. Tapi abdi gaduh pengalaman sorangan. Sing demi Allah ku hayang jadi Islam ge tulang tonggong 13 anu pararotong. Ku anak sorangan di banjur ku minyak kalapa panas ku hayang jadi Islam. Lebar keislaman abdi lamun katempelan ku barang harop. Abdi alim doa abdi terhalang oleh satu hijab, pengen doa abdi yang makbul dan ijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Anu kadua tuangeun anu kudu diwaspadai ku orang Islam, nu hati-hati di dahar ku orang Islam, daging hayam. Sok ngacung sok mareli daging hayam di pasar-pasar. Modar sia balik ti dieu kabeh. Aneh orang Islam teu apal kana mencitna eta hayam di pasar. Mangga bapak gugah tengah wengi ka pasar. Komo di Bandung mah di Ciroyom jeung di pasar induk. Masih banyak Pak orang yang mengaku agama Islam sebagai pendusta agama. Kalakuan Yahudi jeung Nasrani diparake ku tukang hayam. Karena saya bekas misionaris keur ngancurkeun Islam ngabejaan tukang hayam, carana mencit meh gancang kudu kieu. Ayeuna diparake ku tukang hayam. Mangga bising majarkeun bohong, abdi gantung di hareup. Ieu tukang hayam mencitna hiji apa dua, ratusan bahkan ribuan. Mencitna dua-dua beheungna dilipatkeun, didempet ku jangjangna, dikait di corona com kana Cipanas, dikait di corona com kana Cipanas. Ieu hayam paehna dina Cipanas, kumaha hukum Islam? Halal apa haram Pak? Paingan ibu jeung bapak ngadaharan bangke
mata entong sok aral lamun doa urang teu diijabah jeung urang kasarang ku berbagai macam penyakit tong sok aral rasakeun dina diri urang pangupaskeun Al-Qur'an surat Al-Maidah ayat 3 jeung Al-Baqarah 173 naon anu diharamkeun ku Allah kahiji bangke kadua getih katilu babi kaopat binatang anu dipencit tanpa menyebut asmanya Allah. Abdi nemeh 16 tahun di Islam abdi hati-hati kana dahareun matak nepikeun ka detik ieu demi Allah abdi can pernah kaasupan ku produksi orang kafir. Saya pengen mati saya Pak dalam keadaan husnul khotimah alim katempelan ku barang haram lantaran abdi hayang jadi Islamna sangsara jauh ibu jeung bapa suku kenca ditembak dada katuhu ngasaan pelor sanajan abdi lain tentara jeung polisi lantaran abdi urut misionaris kudu dipaehan lamun abdi teu dipaehan kabongkar rahasia Nasrani lantaran Nasrani di urang mah pimpinan Ibu Tin Soeharto mata kalau alam Ibu Tin moderna agama naon keun ieu mah meh terang we orang Islam komo sakedeung deui tahun 2004 ieu urang tereh neangan wakil presiden pemilihan presiden bakal katipu ieu orang Islam kabeh ku ayeuna lantaran akan dimunculkan seorang pemimpin yang figurnya seperti orang Islam di belakangnya Nasrani kabeh anu boga partai nage babaturan abdi sagereja si Budi Santoso apal meureun partai lah teu bejaan kade sing waspada Pak dae kembali kepada tahun 70 para ulama ditewakan lamun ngahotiban. Jadi khotib Jumat, khotib Idul Fitri, Idul Adha pan ditewakan kudu make izin, leres ajengan kapungkur. Ieu kade daging hayamnya Pak sing hati-hati kajenteng meuli hirupna bawa ka imah pencit ku urang make bismillahi Allahu tah ieu anu halal. Ayeuna muncul deui goreng hayam di sisi jalan make tipung tai ucing. Orang Islam anu maleurina aneh abdi mah Pak cik ari baheula aya hayam make goreng ngagoreng make tipung nah atuh ayeuna bet aya di mana eta tipung mimitina datangna Pak abdi rek narose ka orang Islam di mana eta tipung mimitina datangna kan ti Kentucky di Amerika ieu Kentucky teh ngaran hiji kota hiji daerah di Amerika ngaranna Kentucky ngaluarkeun tah tipung kitu patut ieu flour atanapi naon galatin dihijikeun kana tarigu Pak dihijikeun kana tipung mata ngeunah we produksi orang kafir mah leres sok beuli ku ibu jeung ku bapa goreng hayam eta bawa ka dieu ayeuna keneh luarna garing henteu ai jerona nah atuh kehet beuti leg-leg geus nyaho kitu aya di dieu anu sok ngadahar ngan teu dek ngaku we modar sia mun teu ngacung tah bae da nya lah. Iya lebarna orang Islam Pak masih kena kabobodo tenyok kasamaran ku gambar abdi urut misionaris keur ngancurkeun Islam ku dahareun anu katilu tuangan anu kudu diwaspadai ku orang Islam nu hati-hati di dahar orang Islam coklat iya barang anu raraos hungkul Pak tolong ibu jeung bapa lamun meuli coklat samemeh di dahar ku urang samemeh dibeli kurang baca dulu komposisina setiap produksi orang kafir mau mungkin pakai tulisan bahasa Indonesia pasti pakai bahasa Inggris sok galih coklat naonnya ka dicanak ayeuna keneh pasti aya tulisan lisitin terang lisitin lemak minyak gantung abdi hareupeun masjid dia lamun lain lemak babi tah mimiti abdi dihukum lilana 18 bulan gara-gara ngupas coklat da dihukum dina ceramah mah ajengan henteu diproses henteu diadili majarkeun teh titipan beres abdi 18 bulan datang surat pembebasan Ustad anjeun bebas gara-gara ngupas coklat lantaran Nasrani mah pinter da loba duit gancang we mayar supaya abdi ditewak tah ayeuna coklat geus robah Pak mangga galeh ku Bapak Silver Queen Caca Delphi Van Houten ka dieu
pasti lain lisitin wungkul, tapi harapna aya tulisan soya lisitin, terang soya, kacang kedelai. Cek abi kajenting minyakna dijieun tina kacang kedelai, tetep mulut abi muarek ngadahar produksi orang kafir. Tidak mau doa saya terhalang oleh satu hijab. Pengen doa abi diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Muncul dari coklat tulisana lisitin nabati. Lamun soya lisitin minyaknya terbuat dari kedelai, lamun lisitin nabati minyaknya terbuat dari tumbuh-tumbuhan. Label halalna jelas gede, izin departemen kesehatan gede, jeung departemen kehakimanana. Lamun ibu jeung bapak yakin karena eta tulisan, mangga bade dituang mah abdi muarek ngalarang. Ngan keur abdi mah keukeuh jeung keukeuh moal Pak. Lebar keislaman abdi lamun katempelan ku barang haram. Muncul dari coklat dengan tulisan vegetable oil, terang vegetable oil, minyak sayur. Sok pang ningalikeun dina mie aya tulisan minyak sayur. Kade pasing hati-hati. Ada asal nama vegetable oil. Lantaran ieu galatin teh keur campuran minyak jeung keur kana ngeunahna dahareun anu diproduksi ku manehna. Tapi lamun jelas label halalna MUI yang ikut bertanggung jawab dengan nomornya yang ada dari MUI, mangga bade dituangna abdi moal rek ngalarang. Ngan keur abdi jeung keluarga abdi nu anyar ayeuna moal rek ngadahar produksi orang kafir. Kajenting dahar jeung gepuk we unggal poe. Gep kurupuk Pak. Anu kaopat tuangan anu kudu diwaspadai ke orang Islam, nu hati-hati di dahar ke orang Islam, barang naleutik tapi bahayana gede di diri urang. Permen sok ngacung nu tara ngarokok tapi ngaleg-legan permen. Ari ngarokok eureun ari permen dileg-leg. Matak meuning keneh ngarokok Pak, nu sok ngarokok mah ponok napasna, panjang umurna. Tapi nu tara ngarokok panjang napas ponok umur modar sakedeung deui oge. Dabonganna diganti ku permen. Aya Pak Haji nyieunnan permen. Sok rasakeun ku urang permen dina leta urang leueur henteu. Sok asaan Pak kopi kok jeung permen pok pan ngeunah. Gantung abdi lamun teu make galatin jeung lisitin. Abdi ge baheula boga pabrik permen kok. Tetep make sumsum babi jeung minyak babi. Matak permen mah kabeh ge ngeunah eueuh nu teu ngeunah. Anu teu ngeunah teh permen jahe we wungkul meureun. Cenah ustad aya label halal jeung ijina, mangga bade dituang mah. Ngan abdi mah ngabejaan sing ati-ati kana dahareun lantaran lebar ibadah urang unggal poe bari jeung geus katempelan barang haram nepi ka kiamat ibadah urang moal ditarima ku Allah. Ieu kade permen. Komo budak ngora mah teu awewe teu lalaki. Malam minggu rek bobogohan, rek main manuk-manukan. Sok sieun kamu bau lalai badot, gancang ngaheum-heum permen. Ustad ngagugulung santri, santrina loba ari permen diheum-heum. Paingan santrina kaluar ti masjid bahasana, ka mana goblok ka dieu goblok. Demi Allah aing mah anjing. Dabonganna barang haram geus ngaraksuk dina diri urang. Pan ieu dahareun nu ngaruksak kana urang, leres. Anu kalima tuangan anu kudu diwaspadai ke orang Islam, nu hati-hati di dahar ke orang Islam, kiju. Sok saha nu sok nyeun kueh kiju di dieu. Ieu Pak lemahna orang Islam Pak. Jik ari kiju dijieunna tina naon? Pangmawakeun susu murni ka dieu kana gelas, simpen 2 jam di dieu, haseum jeung pecah moal. Nah atuh ari kiju di toko berbulan-bulan teu hapuk jeung hejo, henteu bulukan jeung tengik, lamun ieu nya tina susu murni.
pan ieu galatin teh sumsum babi jeung minyak babi teh bisa kana campuran kiju Pak. Aneh orang Islam lemah. Eueuh contoh ti Rasul we dilalagleg. Komo kijuna anu buleud mah jiga bal beliter, bungkusna beureum, gambarna cap jago. Ieu pabrik nangan hiji-hijina di Belanda di Renen bersebelahan dengan rumah mertua saya. Kade ieu kiju Pak. Anu kagenep tuangan anu kudu diwaspadai ku orang Islam, nu ati-ati di dahar ku orang Islam. Dendeng. Dendeng teh Sundana naon teh Pak? Kere. Cik lamun urang meuri kere ka Pak Haji sakilo sabaraha? Mungkin 50.000 lebih. Da kere masuk lebih mahal ti daging. Datang tukang sayur ka Singaparna. Aya kere dibungkusan ku plastik atanapi ku daun. Ditaros ku urang, mang ieu kere sabaraha sakilona? Nawarkeunna cukup 40.000. Ditawar ku meureun ibu jeung bapak ningali dina TV sakitu jelasna beunang jeung cina-cinana. Ieu daging bagong dikirim ti Lampung, Medan, Palembang, sup ka Tangerang. Di Tangerang ku si Cina goblok disebar-sebarkeun ka daerah-daerah sehingga meliputi Jakarta, Tangerang, Bekasi, Bogor, Bandung, Jogja, Solo, Semarang. Tukang baso meuli dagingna nu murah daging naon. Pan ieu jelas dina TV. Abdi ki kapungkur ngabejaan ka orang Islam termasuk ka para alim ulama, termasuk ka pangersa ajengan. Waktu abdi kapungkur ju silaturahmi. Ieu sing waspada. Nasrani tetap rek hancurkeun Islam Pak. Apalagi tahun 2004 ini dia punya program Yosef 2004. Bakal loba rumah sakit anu bebas bayar. Bakal loba sekolahan bebas bayar. Ayeuna geus muncul di Bogor. Ngaran sakolana ti SD nepikeun ka SMA Yayasan Immanuel. 420 genep siswana Islam kabeh eueuh Kristenan. Ieu kajahatan Nasrani diterapkeun ka orang Islam. Anu katujuh mode cik ari mode di mana mimitina datangna di barat saha dalangna Perancis. Negara Perancis pemasok dana terbesar ke Indonesia keur ngacurkeun Islam, muncul modena lolobana nu make saha anak urang. Saha nu jadi korban barudak awewe. Abdi emut pemejangpun guru almarhum Kang Haji Sadeli Tiki Kisik, ramana Kang Haji Amin. Sedang almarhum pun guru Wahwer Apani ti Manon Jaya, almarhum Aang Nuh ti Gentur ngucapkeun kieu ka abdi Ustad, lamun Ustad panjang umur pang ningalikeun ku anjeun bakal ningali awewe jiga munding. Ternyata teu di Singaparna teu di Bandung ningali awewe geus jiga munding. Make celana blue jean mercet jiga leupeut Madura. Leres. Tali beubeur luhureun liang tai. Celana jero geus wani ditembong-tembong, leuheung lamun bersihkan bau hapeuk. Baju dajal geus dipararake, dada jeung bujal geus boboleklakan. Tali baju jeung kabel gede keneh kabel, begitu gegetet kutu gunung kendeng aplek-aplekan. Rek teu jiga munding kumaha Pak? Cik ibu teh jeung bapak Islam, agamana ti lahirkeun teh Islam. Anak urang make pakaian kitu teh cik atuh beuteung ngeulan, carekan usir lamun bisa mah. Cik pangupaskeun ku ibu jeung ku bapa dina Al-Qur'an surat An-Nur 3 bagaimana menutup aurat. Leres. Al-Ahzab 59 bagaimana berjilbab. Aya Qur'an nitah make pakaian kitu patut. Tapi naha urang terlena dengan permainan Yahudi dan Nasrani. Banyak orang yang mengaku agama Islam tapi pola pikir sudah pola pikir Nasrani. Teu ajengan teu ustad, udang jam 2 peuting ngabelaan ningali orang kafir Perancis lawan Inggris. Pangneangankeun dari jeung hadisna lalajo mengbal tengah peuting aya teu aya. Ieu kan Nasrani dalangna supaya orang Islam poho kana ibadah tahajud. Teu sadar orang Islam di dieu. Ibu-ibu lalajo film telenovela Cassandra, Suster Maria,
Maria Mercedes ngepikeun ka poho kana Quran ngabelaan talajo film poho kana salat maghrib aya maghrib jam 7 kurang saparapat ku film di bobodo Pak. Ieu sing waspada naon anu diterapkeun ku Yahudi jeung Nasrani ka urang sing waspada matak ti ayeuna kapayun koma abdi amanah ka ibu jeung ka bapa tuangan sing waspada. Maka alhamdulillah abdi lebet agama Islam bukan karena kekayaan di Islam, tidak Pak. Abdi asup agama Islam sanes karena kekayaan Islam lantaran orang Islam dipikir-pikir ku abdi masih keneh pararedit loba keneh anu nyieun masjid ngaranna Al Sairiyah terang Masjid Al Sairiyah nyair di tengah jalan pan geus nyerakeun agama sorangan anu ngaliwat di jalan raya bukan orang Islam semua termasuk saya dibahas di dalam gereja. Lihat orang Islam itu miskin tidak punya apa-apa ngabangun masjid geus menta-menta di tengah jalan. Saya masuk agama Islam bukan karena wanita cantik, tapi abdi lebet agama Islam karena Al-Qur'anul Karim. Hadza bayanul linnasi wa hudan wa idzatul lil muttaqin. Al-Quran ini penerangan bagi seluruh manusia dan petunjuk dan pelajaran bagi orang-orang yang bertakwa. Kembalilah kepada Al-Quranul Karim. Sing yakin karena Al-Quran. Al-Quran firman Allah, Al-Quran Allah yang menurunkannya, Al-Quran Allah anu ngajagana. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kami yang telah menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kami yang menjaganya. Matak sing yakin karena Al-Quran. Abdi lebet agama Islam ngan sorangan. Ieu disingkat-singkat wae nya da kumargi asar jam 3 saparapat. Kan kedah awal netepan. Abdi biasana ngaos 2 jam setengah Pak supados kabongkar sadayana. Kumargi ieu waktos namung saalit. Bilih teu puas punten wae entong ngalepatkeun abdi, lepatkeun panitia. Nah lain mimitina ti jam 8 isuk-isuk. Nya, sedengkeun abdi datang ka dia jam 10 Pak. Dipelak di Masjid Agung bari jeung beuteung lapar ngadaharan gula beureum terus da abdi meuli gula beureum kali ditu jam 10 abdi tos aya di Singaparna aya dijemput jam 1 sabaraha jam dah 11 12 3 jam datang ka dieu dibere ngopi cai wungkul wah geus eungap ieu punten upami teu kabahas sadayananya. Jadi kembalilah kepada Al-Qur'an Karim sing yakin kana Al-Qur'an. Abdi lebet agama Islam ngan sorangan anak pamajikan eueuh nu milu kabeh balik ka Belanda milu ka mertua abdi tapi alhamdulillah sanajan abdi asup agama Islam ngan sorangan bari jeung teu mawana naon Allah maha di atas maha. Ayeuna abdi ku Allah dilungsurkeun hiji bidadari anu leuwih geulis jeung leuwih ngora anu tibana baheula. Abdi ayeuna usia 58 tahun bojo abdi nu ayeuna bade nincak 32 tahun. Sok untung henteu. Untung cicing di Islam. Aya di dia bapak-bapak umur 58. Kuat ngalawan 32. Moal paling ge peltu lah. Begitu nempel bitu. Mangga buktoskeun ibu jeung bapak ameng karorompok abdi ka jalan pahlawan. Sagedengeun makam pahlawan. Naroskeun Pak Matius tilas pendeta di mana bumina. Bising majarkeun abdi bohong. Abdi masuk ngadoa tengahun ka Allah Pak. Ya Allah paparinan kakiatan dina jasmani abdi. Abdi gaduh bojo anom keneh, abdi alim ngecewakeun bojo abdi nu anom keneh. Abdi alim rumah tangga abdi abut-abutan gara-gara nu hiji. Allah uningan karena maksud abdi diijabah. Mangga bapak sang ibu ameng karorompok abdi. Sagedengeun makam pahlawan naroskeun Pak Matius tilas pendeta paling mana bumina. Taroskeun ka bojo abdi. Abdi can pernah eleh ku pamajikan setan 3 hiji kemenangan kanggo abdi. Insyaallah. Bising ibu-ibu teu percanten, mangga cobian abdi. Kita percaya ya. Padahal bojo abdi nu ayeuna ge orang Batak, margana tobing, agamana ti HKBP Jalan Jakarta Bandung, Huriah Kristen Batak Prosetan. Ah prosetan we. Saha anu ngadamel agama Protestan? Kan si Martin Luther ti Jerman. Leres. Mimiti munculna agama Nasrani. Yesus tilu jadi hiji jadi tilu
pada tahun 325 Masehi dalam konsili Nike di bawah pimpinan Raja Kafir Romawi si Konstantin. Ieu cikal bakal napa? Matak sing yakin karena Al-Quran. Luar tina Al-Quran tidak mengajarkan kebenaran, luar daripada agama Islam, agama-agamaan. Naon sebabna? Lantaran Alkitab bukan firman Tuhan, tapi firman Tuhan buatan si Saul, orang Yahudi yang terusir, sehingga dia mengkultuskan dirinya sebagai Rasul Paulus. Sok pangmawakeun orang Nasrani kade jeung kitabna. Urang bahas ku abdi. Dalam Alkitab tidak ada satu ayat pun firman Tuhan, tapi surat kiriman dari Rasul Paulus. Ieu kabohongan-kabohongan Alkitab, Pak. Tidak ada satu ayat pun dalam Alkitab yang mengatakan kalau Yesus itu Tuhan. Ento aya. Ada juga aku ini adalah jalan kebenaran dan kehidupan, aku utusan ilah dan aku diutus oleh ilah. Tidak ada satu ayat pun. Lamun ayat saayat yen Yesus teh Tuhan cek Alkitab, abdi rek balik deh jadi pendeta jeung misionaris, boga gaji ge 6.700.000 per bulan pada tahun 68 sampai 72. Lamun aya saayat, teu aya, Pak. Matak abdi baheula jelema pang bodoh-bodohna, Pak. Naon sebabna? Keur abdi musuh keneh ka Islam. Datang ke gereja make dasi 7 meter, pamajikan lipen setip beak 4 gelas. Datang ke gereja berlutut di hadapan Tuhan ngagantung dina tihang pamoyan. Ceuk abdi, Bapa di dalam surga, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, saya datang di bawah kakimu Tuhan, tolong saya dan keluarga saya selamatkan di muka bumi ini. Iya terus terang Pak Bu, Yesus langsung ngajawab karena doa abdi kontan harita keneh. Cek Yesus ka abdi, barorah nyalametkeun maneh aing ngagantung hese turun. Eueuh taraje acan, rek nyalametkeun kumaha? Ngaplek we kieu. Teu bisa turun-turun acan ditah nyalametkeun kehed deui cenah. Matak dijamin di jero gereja mulai kipas angin bahaya. Naon sebabna? Lantaran Yesus teu make calana jero. Keanginan yang saculaget kikituannya. Matak sing yakin kana al. Amin. Sakitu panginten teh. Da pasti hoyong terang riwayat abdi lebet agama Islam. Leres. Moal nunutan. Tak ieu meuteun tausiah abdi nama sakitunya, Pak. Ieu teh seueur nu kedah dibahas di kawit perjudian, olahraga, nyanyi, kumargi waktosna tos teu ngamungkinkeun tos jam 3. Abi ku ngariwayatkeun riwayat Islam ge pamurin setengah zaman. Janten punten ibu kumargi asar teh indungna poe nya Pak. Laporan malaikat harian teh ka Allah teh dina waktu asar dilaku urang salat jam 3:30. Lebar. Maka di dia punten ibu, punten ka para ajengan sadayana, sanes abdi bade nog mamatahan hayam tobat pangeran. Sejak saya masuk agama Islam, ini hanya untuk memotivasi saja Pak, maaf. Sejak saya masuk agama Islam 16 tahun yang lalu, yang pertama demi Allah saya belum pernah gugur dari wudu. Sampai saya berdiri di sini abdi demi Allah can batal wudu. Lantaran abdi hoyong lebet Islam anu kapah sareng istiqomah, abdi kedah sami ngawaat kona. Abdi hoyong maut, abdi nuju kaayaan husnul khotimah. Dan alhamdulillah sudah 16 tahun ini abdi teh acan pernah gugur ngalaksanakeun salat fardu berjamaah di dalam masjid. Ti mimiti abdi dididik ku Paham Jaha sareng ku Bapak Dr. Idam Holid, can pernah abdi ninggalkeun masjid selalu salat berjamaah. Lantaran abdi can pernah menakan dalil jeung hadisna lamun lalaki salat wajibna di imah. Matak lamun caroge urang salat wajibna di imah ieu salaki anu linglung. Ulah sina make sarung tapi sina make mukena we meh eraeun. Punten. Mangga taroskeun ka ajengan. Dan alhamdulillah sudah 16 tahun ini saya belum pernah gugur melaksanakan salat tengah malam, yaitu salat tahajud. Ini saat ijabah doa kita.
ieu paling nikmat jeung heningna urang salat dina tengah wengi anu karaos ku abdi. Kumargi salat tengah wengi sanes perintah Rasul tapi perintah Allah. Ibu anu langkung uning sareng papa mangga pangupaskeun surat Bani Israil tanapi Al-Isra ayat 78. Ieu nikmatna cicing di Islam anu kapenah ku abdi salami 16 tahun abdi kaican gugur tina wudu, kadua can gugur tina salat berjamaah, katilu can gugur tina salat tengah wengi. Dan alhamdulillah sudah 16 tahun ini abdi can pernah gugur ngalaksanakeun salat fardu subuh dan isya berjamaah. Cek paribasana abdi gering ripuh teu bisa nangtung-nangtung acan, ngabelaan pun bojo ngaluarkeun 2 bungkus rokok gudang garam filter maparinan ka hansip keur ngagandong abdi ngalaksanakeun salat fardu subuh dan isya berjamaah. Ieu nikmatna anu kapendak ku abdi. Dan alhamdulillah tos 16 tahun ieu abdi tacan pernah gugur ngalaksanakeun salat sunat duha jeung ngaos sholawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dipaparinan karomah ku Allah abdi usia 58 tahun ieu abdi can pernah dipaparinan penyakit naon wae. Padahal abdi tos 16 tahun monok abdi mung 3 jam tara monok siang abdi teras-terasan keliling. Insyaallah abdi bade ka Perancis, ka Australia sareng ka Brunei Darussalam. Wih ti dieu ayeuna bade teras ka Ciamis ka Cikoneng. Di Cikoneng terus kerah aya di Cianjur jam 6 jam 7 kumari jam 8 abdi ngaos. Di Cianjur terus kerah aya di Bandung abdi bade ngaos di Subang. Ieu nikmatna cicing di Islam anu kapenah ku abdi Pak. Matak abdi ngajak ka ibu sareng ka bapa mangga urang kembali kepada Al-Qur'anul Karim, urang mamurkeun masjid lantaran punten urang bahasa alif. Orang Nasrani moal sieuneun ku orang Islam nyieun masjid sakumaha gede, nyieun masjid sakumaha mewah, lobana masjid di kota manapun orang Nasrani cadu lamun kudu sieun lantaran geus nyahoeun jerona moal aya eusina. Tapi lamun orang Islam ngadamel pasantren, orang Islam ngadamel MD, orang Islam ngadamel MI, cadu tah orang Nasrani lamun hatena teu kikieuan. Naon sebabna? Lantaran musuh manehna cikal bakalna aya di dinya. Teu aya ajengan jeung ustad anu kaluaran ti masjid. Orang Nasrani sieun ayeuna kuningali orang Islam di imah-imah geus tumbuh subur majelis taklim. Tah keur mencegah ayeuna pemurtadan di urang, mangga makmurkeun masjid. Lantaran ana program 2004 aya hamilisasi Pak. Setiap orang Islam kudu direuneuhan ku orang Nasrani. Daek teu daek engkena dikawinkeun kudu milu kana agama Nasrani. Ayeuna tos merembak di mana-mana di Ciwidey dimanapun sudah terjadi. Abdi kamari ngaos di ditu termasuk di Pulau Seribu Pak. Ada 18 orang anu hamil Pak. Ayeuna dibaptis. Ta ieu mangga mamurkeun masjid. Ya nu salah singkat tanya banyak punten. Ibu leres hoyong terang riwayat abdi lebat agama Islam. Sadayana hoyong moal nunutan kiat calikna daek nambahan mayar ku panitia. Kitu Pak orang Islam mah kiat segala. Pada tahun 1987 saya ditugaskan oleh Yayasan Gereja untuk menghancurkan Islam di Jakarta di Kampung Prapanca yang di depannya ada makam Ade Irma Suryani Nasution. Dulu yang mengambil gelar doktor teologi yang diwisuda di Boston dari Indonesia ini hanya 3 orang. Yang pertama adalah saya, karena saya sebagai cum laude yang hafal Alkitab di luar kepala. Yang kedua Dr. Cornelis yang menembak kaki dan dada saya. Yang ketiga Dr. Johan yang memukul saya pakai besi panas dan kosirotan sehingga 13 tulang punggung saya yang patah untuk mengenal Islam. 26 provinsi saya jelajahi ke pelosok-pelosok desa untuk menjajakan agama saya door to door. Dulu saya mengiming-imingi orang Islam agar orang Islam menggadaikan akidahnya masuk agama Nasrani dengan uang, pakaian, beras, Indomie, susu dan gula pasir dan kebutuhan hidup sehari-hari. Jadi jangan salah,
Kalau ada orang Islam yang menggadaikan akidahnya masuk agama Nasrani, ini urusannya bukan keimanan, tapi urusannya beteng bising teu nyatu. 26 provinsi saya jelajahi ke pelosok-pelosok desa. Kebetulan saya di Indonesia ini ditunjuk sebagai ketua misionaris internasional dalam dan luar negeri, dan saya memegang wilayah Jawa Barat yang dipusatkan di Sukabumi dan di Majalengka. Begitu saya punya tugas untuk menghancurkan Islam di Jakarta di Kampung Prapanca, maka terbentuklah satu rombongan 15 orang di bawah pimpinan saya, termasuk di dalamnya Dr. Cornelis dan Dr. Johan. Ini saya sebelumnya mohon maaf dulu kepada ibu dan bapak yang hadir pada hari ini. Barangkali yang ada kampung halamannya saya sebut, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya.